Pamalang teh putra Prabu Munding Malati ti putri gelis Aci Malati. Ari Prabu Munding Malati teh kapilanceuk kasep Munding Sanggawati, Prabu anom pajajaran anu mangkat ngalalana mangsa badak Pamalang kakara sabulan aya dina jero kandungan. Waktu badak Pamalang lahir geus nebongkeun hal-hal anu matak aheng. Kahiji, lahir teu dibarengan ku getih jeung cacai liana. Kadua, kacida mulusna tur kasep. Katilu, teu ngabogaan puser. Aya leuwih nu aheng, umur 3 poe orok teh geus ceceritan mentangaran ka indungna. Ku indungna dingaranan Prabu Kilang Kidang. Terus Prabu Gelang Rarang. Angger ceurik kitu deui basa ku paraji dibere ngaran Prabu Sanggawaruling. Bakating ku keheul jeung ambek eta orok anu can dingaranan teh dicokot ku bapana, tuluy ditalapung kacida jauhna. Budak kumalayang di angkasa nyaragrak sarta nyangsang dina regang kembang campaka warna. Ti kahyangan nyaeta ti gedong Sang Hyang Nunggal, ninina turun nyokot eta orok, tuluy ditimang bari ngawih. Ari lagu anu dikawihkeunana rupa-rupa pituah, diantarana ngeunaan wilangan taun, windu, bulan, jeung poe. Nina oge miharep sangkan injuna jadi jalma nu gede wawanen. Jadi lalaki langit, lalanang jagat, sarta merengaran badak Pamalang. Denge eta ngaran tininina, orok anu tadina teu eureun-eureun ceurik teh langsung repeh. Tuluy bae sarena tibra dina regang kembang campaka warna. Kacaturkeun aya helang raksasa anu burindil keur neangan hakaneun kadinya. Eta helang teh piaraan Demang Patih Naga Bali, menak ti Nagri Nusa Bali. Badak Pamalang nu masih orok kapanggih ku eta helang, tuluy diwaru dibawa ka Nusa Bali, sarta dibikeun ka anakna. Badak Pamalang dihakan, diteureuy buleud, tapi badak Pamalang henteu paeh. Nya cicing dina beuteung anak helang salila 8 bulan. Hiji mangsa, badak Pamalang kaluar tina beuteung anak helang ngaliwatan bujurna. Bool anak helang bedah nepi ka paehna. Badak Pamalang oge mehan helang indungna. Badak Pamalang turun ka kebon kembang, tur manehna ulin sakadaek di dinya nepi ka kebon kembang teh raruksak. Ari anu boga kebon kembang teh Putri Lenggang Kancana, adina Demang Patih Naga Bali. Badak Pamalang kapanggih ku Nyi Putri, lain diambek tapi kalahka dipikaresep. Badak Pamalang dikukut sarta diurus ku eta putri. Sanajan disumput-sumput oge, teu burung kanyahoan badak Pamalang teh ku Demang Patih Naga Bali. Badak Pamalang kudu dipateni lantaran dianggap urang asing anu bakal ngaruksak Nusa Bali. Badak Pamalang dibantingkeun kana patok waja anu tohaga. Lain ancur, eta budak teh kalah seserian asa dioconan. Hayang dibantingkeun deui kanu leuwih tari. Demang Patih bawa palung besi terus dipake nenggal badak Pamalang. Eta budak teh asa kalahka dipencetan. Malah menta dipindo deui. Menta dipencetan anu leuwih tarik. Injuk kitu mah Demang Patih Naga Bali teh ngarasa sieun. Tidinya badak Pamalang neangan indung kukutna. Lantaran ngarasa sedih, indung kukutna maehan manehna ku cara loncat kana jodoh. Papanggihan ku badak Pamalang dibantuan ku mustika anjing ciciptana. Lenggang Kancana dihirupan deui, terus bae beralih ka kaputeran Lenggang Kancana. Badak Pamalang dibere batudu ulin, hayam jago anu sakti ngaranna Kentri Haji Malang Dewa. Eta hayam teh bisa ngomong, nyati manehna badak Pamalang nyaho di Nusa Bali loba menak asing anu dipanjara. Badak Pamalang minta diantereup ku hayam ka eta panjara. Badak Pamalang ngancurkeun eta penjara, pae papanggih jeung kasep Munding Sanggawati, Prabu anu pajajaran jeung Prameswarina Lenggang Pakuan sarta para panggiringna nyaeta Uwa Purmakali, Uwa Kidang Panancuk jeung Jaksa Gelap Nyawang.
sabada pencaka kaki nyaho bae badak pamalang yen anu dipenjara di dinya teh barayana keneh. Kasep Munding Sanggawati ngalalangan nepi ka Nusa Bali lantaran pikeun persiapan jadi raja anu sampurna. Ari di Nusa Bali kala dipenjara ku Damang Putih Naga Bali anu teu ngahormat ka Semah. Jogah nama geus ngalanggar pituah kolot. Saterusna atuh badak pamalang merangan Demang Patih Naga Bali katut para penggawana anu katolol gagah tur sakti saperti Munding rarangin jeung Gajah Rarangin, tapi kawihanana oge elek sakeuten badak pamalang. Nama Kasep Munding Sanggawati jadi raja di Nusa Bali serta kawin jeung putri-putri anu gareulis baraya urut musuhna.